Mudah-mudahan kapayun orang Gunung Jampang aya anu janten menteri pendidikan, menteri perekonomian. Bapak kali Ibu sadayana nu gaduh marulang kali sok ayeuna mah didorong di atas puguh naon aya di urang pami kapungkur mah wajar itunya bingung oge atanapi kirang sumanget oge dati aya di urang. Tah ayeuna mah di atas puguh aya sok painten kantun sumanget urangna murangkali dimotivasi margi ieu murangkali teh menuju masa-masa emasna sok murangkali urang langkung dimotivasi insyaallah. Da abdi moal salamina janten kepala desa, Pak Prabowo moal salamina janten presiden, para menteri moal salamina janten menteri. Mudah-mudahan kapayun orang Gunung Jampang aya anu janten menteri pendidikan, menteri perekonomian. Tah eta painten saha nu terang, saha nu naon saha nu terang milik mah. Buktosna Susi wae itu pan orang Pangandaran janten menteri, janten tong heureut ada urang mah di lemur. Ting kumaha kahareupna ge paling cenah buru macul tah teu kenging.